Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing, kumaha damang kelas 4 SD IT Al-Fitroh? Alhamdulillah sae, Allahu Akbar. Alhamdulillahirabbil alamin, tiasa pendak deui sareng pangajaran bahasa Sunda. Tah, dina kesempatan ieu Bu Iyam bade ngajelaskeun ngeunaan stiker jeung poster. Tah, pasti hidep gaduhnya stiker, teras poster, pasti hidep oge sering nguping poster. Nah, naon stiker teh cenah? Stiker mibanda harti kertas atawa plastik laleutik anu ditempelkeun. Nah, stiker mempunyai arti kertas atau plastik yang berukuran kecil yang ditempelkan. Biasanya stiker itu selalu ditempelkan. Nah, teras poster mibanda harti plakat anu ditempel di tempat umum, biasana mangrupa wawaran. Nah, poster mempunyai harti plakat yang ditempel, sama poster juga ditempel di tempat umum, biasanya merupakan pemberitahuan. Biasanya itu poster itu merupakan pemberitahuan-pemberitahuan yang penting. Tah, ieu bedana poster sareng stiker. Eusi stiker biasana teu jauh beda. Anu ngabedakeunana dina ukuran jeung tempat masangna. Ukuran stiker panjang jeung lebarna biasana teu leuwih ti 10 cm. Beda jeung ukuran poster anu kira-kira 40 cm kali 60 cm. Tah, stiker itu tidak jauh beda dengan poster, tetapi yang membedakannya itu biasanya di ukuran. Kalau ukuran stiker itu lebih kecil, tetapi ukuran poster itu lebih besar. Teras, stiker biasana dipasang dina kandaraan, kaca, buku, jeung sajabana. Poster mah dipasangna di tempat anu remen diliwatan atawa tempat ngumpulna jalma. Contona di terminal, mading, jeung sajabana. Nah, stiker biasanya dipasangnya itu di tempat-tempat yang ukurannya kecil. Biasanya di kendaraan mobil, biasanya ya di motor, kemudian di kaca, di buku, jeung dan banyak lagi. Nah, itu biasanya di tempat-tempat yang ukurannya kecil. Tetapi beda dengan poster. Kalau poster karena ukurannya besar, nah berarti dia ditempelkannya itu di tempat-tempat yang biasanya orang terlewati. Contohnya di mading, kemudian di terminal, kemudian di lapangan. Dan banyak orang yang berkumpul di sana. Nah, Bu Iyam punya contoh stiker. Tah, ieu contoh stikerna. Cobi tingali kalimahna. Kalimah pikeun gambar ieu anu cocok nyaeta lain ukur BBM nu kudu dihemat. Mareuman keran sing tartib eta hiji cara ngahemat jutaan liter cai di dunya ieu. Tah, berarti maksud dari stiker tersebut yaitu tidak hanya BBM yang harus dihemat, tetapi air juga harus dihemat ya, karena menghambur-hamburkan air itu tidak baik maksudnya. Jangan memboroskan air ya, karena itu tidak baik. Kemudian contoh yang kedua, istirahatkeun lampu lamun teu dianggoan, listrik kakontrol, dompet aman di kantong. Nah, maksud dari stiker tersebut yaitu lampu kalau tidak dipakai. Ya, tidak hanya lampu saja yang terkontrol, tetapi kalian juga dapat menghemat uang. Ya, karena kalau misalnya lampu tidak dimatikan ketika tidak dipakai, berarti bayar listrik juga itu lebih mahal. Tetapi kalau misalnya kita menghemat listrik, berarti nah bayar listriknya pun lebih murah. Nah, itu maksudnya. Kemudian Bu Iyam mempunyai contoh poster. Contoh poster. Conto anu kahiji nyaeta jagi diri katut kulawarga tina virus korona ku cara hiji, sing sering ngawasuh panangan nganggo sabun. 2, ulah ngusap bagian rarai, pangambung, baham, soca nalika dampal panangan dina kaayaan kotor. Nah, maksud dari poster tersebut, kalian harus menjaga diri dengan keluarga dari virus corona. Salah satunya yaitu dengan cara sering mencuci tangan, kemudian jangan kalian mengusap bagian-bagian wajah, ya, terutama itu hidung, mulut, mata. Nah, ketika tangan kalian itu sedang kotor. Nah, itu maksud dari poster tersebut. Nah, biasanya poster ini ditempelkan di dinding-dinding yang biasanya orang sering terlewati, baik itu tadi di terminal, di tempat-tempat umum, dan banyak lagi. Nah, kemudian Bu Iyam punya contoh yang kedua. Piceun runtah kana tempatna, generasi milenial kedah eling kana kebersihan ti. Tah, buang sampah kepada tempatnya. Tah, buanglah sampah pada tempatnya. Ini intinya itu kalian harus membuang sampah pada tempatnya, jangan sampai seperti yang digambar tersebut. Nah, setelah kita lihat tadi kata-katanya dari kalimatnya, stiker maupun poster itu kalimatnya sederhana ya, kalimatnya tidak ada yang panjang tetapi bisa dimengerti. Meskipun kalimat-kalimatnya pendek tetapi jelas. Kalimat-kalimatnya pendek tetapi dapat kita mengerti. Nah, itu dia perbedaan poster dan stiker. Bagaimana, paham? Mudah-mudahan kalian semua paham. Sampai sini dulu Bu Ia menjelaskan materi tersebut. Mudah-mudahan kalian paham apa yang Bu Ia menjelaskan. Apabila ada pertanyaan, boleh langsung ditanyakan ke wali kelasnya masing-masing. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.